Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usalli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Dina ieu pangaosan disebat nama nuzulul Quran bari tafarukon para santri. Tapi simkuring moal langsung nyarioskeun ngabahas masalah lungsurna Al-Qur'an. Sugan kabujeng waktosna eta mah engke bae ti pengker. Ayeuna mah urang nyobi-nyobi luyu sareng ukuran simkuring dongkap ti dayeuh ka dieu panyawat urang dieu peryogi disuntik ku bahan nu parantos ku simkuring disayogikeun. Nya eta urang nyoba-nyoba ngabahas masalah ridho. Tangtuna ge ridho Allah. Sababna simkuring ngabahas masalah ridho. Anu kahiji mah tangtu bae bongan tadi ge diaos. La ilaha illallah la maksuda illallah. Teu aya hiji tingkah laku jeung teu aya hiji nawaitu nu dilakukeun ku jalmi mukmin muslim iwalti rek ngudag-ngudag karidoan Gusti Allah. Eta nu kahiji. Nu kadua pang nasim kuring ngabahas ridho. Patali aya nu naros kapungkur nalika simkuring ngajak nganyang ka nagara deungeun-deungeun. Ketua Persatuan Umat Islam di nagara Batur naros ka simkuring. Pertarosanana luyu jeung pertarosan salah sawios ajengan tadi nalika ngobrol di lebet bumi ajengan. Naon sababna Tuan Gojali kitu pokna? Dina jaman kiwari teh jelema keur mejehna sono bogoh kana agama Islam. Baheula mah hadis jeung Quran teh siga milik santri we jeung kiai. Ayeuna mah tukang obat di sisi jalan oge teu weleh ngadalil. Baheula mah ilmu agama teh pabinihanana di kampung. Pabinihan ilmu agama teh di Tanjung Laya di pasantren di dieu. Ayeuna mah di kota ge jelema teh geus sonona kana Quran teh luar biasa. Teu ngarasa isin, teu ngarasa aib. Salah sawios perwira tinggi jenderal diajar alif ba taksa. Bakating ku sono kana Quran. Baheula mah maca Quran teh ukur lafadna wungkul paralun ari kuduani kurah koreh ka jerona. Ayeuna mah dikarorehan eusining Al-Qur'an ku kolot jeung ku budak. Baheula mah lamun aya kecap ku basa Arab sanajan lain hadis meh dianggap hadis. Ayeuna mah sanajan nongerak hadisna lamun teu puguh rawina jeung sanadna mah jelema teh teu percayaeun. Tegasna dina danget kiwari teh jelema keur mejeuna sono bogoh kana Quran. Tapi naon sababna ceuk nu nanya? Beuki dieu jelema teh beuki sono beuki gebogoh kana Al-Qur'an, naha atuh dina buktina mah jelema teh kalaka beuki jauh hirupna tina Qur'an. Qur'anna mah pada maca ku sararea
tapi ana geus diguar eusina bari ngarupakeun parentah atawa panyarek, jelema teh kalah ka beuki tararik lumpat ninggalkeun Quran. Eta pertanyaan nu kahiji. Pertanyaan nu kadua ceuk manehna. Ieu teh abad kamajuan disebut alam beunghar. Baheula mah listrik teh tacan dugi ka Tanjung Laya. Di Indonesia nu boga motor teh bisa dibilang ku curuk. Ayeuna mah motor teh tepi kana galeng. Kajeun meunang nganyuk bari can punah. Baheula mah televisi teh diurang dayeuh kitu ge hiji dua, ayeuna mah tepi ka sisi gunung. Bari teu saeutik nu meunang maling. Tegas nama ayeuna teh alam beunghar, ceuk nu nanya naon sababna atuh sakitu rejeki keur pada boga ari jelema bet katempona teh susah kabeh. Kapan hayangna rejeki tepi ka teu dipilih halal jeung haram teh hayang bungah. Ari ieu rejeki nyampeurkeun susah datang. Naon sababna? Urang entepkeun deui pertanyaanana. Ilmu agama beuki baroga sadayana, tapi jelema tambah jauh hirupna tina agama. Malah terutami di desa pihariwangeun. Baheula mah urang kota teh pamiceunan kagorengan disebutna teh di kota tempat maksiat, ayeuna mah tibalik. Da di kota mah danget kiwari jelema nu tahajud jeung doa jeung duha teh teu kaasup jelema getol. Da urang kota mah duha 8 rakaat teh biasa, tahajud 11 rakaat ngahiji jeung witir teh biasa. Di desa mah waktu kiwari duka da asana boro-boro tahajud, lohorna ge dihijikeun jeung asar. Naon sababna? Kusim kuring dijawab, sababna teh seueur pisan jawabanna teh. Aya jawaban lahiriah, aya jawaban hakikiah. Jawaban lahiriahna mah tong diguar di dieu, eta mah bagian di fakultas. Di dieu mah urang ngajawab bae jawaban hakikiah nu patali jeung ieu pangajian. Nu jadi sabab pokona mah ceuk sim kuring, lantaran manusia dina jaman kiwari, manusia sajagat. Kade ulah nyari ati urang dieu, sajagat ieu mah. Ti wetana semet paranti bijil panon poe, ti kulona semet paranti surup panon poe. Dina danget kiwari manusia teh rata-rata keur kaleungitan eusi hate. Urang Cicalengka mun disebutkeun leungit eusi hate moal pati nyeri, da make bahasa diplomasi. Bahasa dibungkusan, mun dibodaskeun masih kusim kuring kakara ngagibeg. Leungit eusi hate teh kurang leuwih coplok iman. Salangit teteh manusia ayeuna teh. Ceuk nu nanya nanaon bahayana jeung naon rugina lamun manusia leungit eusi hate. Kusim kuring dijawab, rugi 70 kali. Sabab hate teh ceuk Kangjeng Nabi lir ibarat raja. Al-qalbu malik. Hate teh lir ibarat raja, pusat Jakarta mun di Indonesia mah. Lain ge raja lamun teu boga wilayah jeung daerah nu jadi bawahanana. Walahu junudun, suku leungeun lamei ilat kuping jeung paninggal teh kabeh oge bawahan hate. Ceuk Kangjeng Nabi saterusna, faiza solahal malik, di mana hade hatena moal boa solahat junuduh, ucap lampah lengkah jeung paripolahna ge katutreret jeung delekna bakal sae luyu jeung sae eusi hatena. Faiza fasadal malik, di mana jahat hatena, fasadat junuduh, tong ngarep-ngarep teuing meunang kahadean ti jelema nu goreng hatena. Sabab ucap lampah lengkah jeung paripolahna ge bakal goreng patut luyu jeung kagorengan hatena. Jibeh dah hate mah. Eta bahayana teh.
Hate jelema nu sakitu pentingna kosong tina eusi atuh ceuk setan lakadalah. Sabab nu butuh ku lemur matuh tempat padumukan teh lain jelema wungkul, setan ge butuhkeun. Ngan setan mah ngadegeun lemurna teh lain dina tegal, lain dina sawah. Tapi dina hate jelema setan keur neangan pilih murun ti baheula ret kana hate manusia kosong tina eusi, ngeplak lir ibarat tegal nu teu kadeuleu tungtungna ceuk setan lakadalah. Leut ngaleut setan dua batalion. Mamawa meteran. Dikapling we atuh hate jelema teh ku setan. Nyawayahna total jenderal hate jelema teh jadi kampungna setan. Lamun hate geus jadi lemurna setan, ulah kaget leumpangna leumpang setan. Tara hayangeun leumpang lamun lain setan nu ngajakna. Panempona panempo setan teu hayang nempo lamun lain setan nu nitahna. Pangdengena pangdenge setan teu hayang ngadenge, teu betah we. Ceuli teh ngadenge maca Quran teh lamun lain setan nu nitahna. Barang daharna barang dahar panitah setan, teu hayang barang dahar lamun lain setan nu ngajakna. Quran digorowokeun dibaca, jaba alus sorana, jaba hade bacaanana, jaba nyaho kana eusina, da teu kadengeun, teu betah we rungsem kana ceuli teh. Naon sababna? Kapan setan teu betaheun ngadengekeun Quran? Numawi kabarudak ngora bisi hayang nyaho eusi hate jelema, entong tuang toong kana bujalna hese. Tempo we tingkah laku na da tingkah laku teh gambaran tina hate. Tah numawi ulah cekcok teh bisi panitah setan eta teh cekcok teh. Kitu jawaban Sim Kuring. Kanu nanya. Cek nu hadir di dieu nya atuh buru-buru naon eusi hate nu leungit teh da abdi mah teu rumasa leungit eusi hate. Da hate abdi mah eusi, kantenan we eusi. Hate urang ayeuna ngan lain eusi nu pantes dieusikeun. Da eusi nu pantes dieusikeun kan hate mah ngacleng ti bareto. Nya naon buru-buru atuh pagojali eusi hate nu leungit teh? Naon rupana jeung sabaraha rupa? Teu loba ngan tilu rupa. Nu kahiji eusi hate kaum muslimin nu jaman kiwari leungit teh. Raditu billahi robba. Hiji tah. Nu kadua wabil islami dina. Dua tanu leungit teh. Nu katilu wabi Muhammadin nabiyaw wa rasula. Tilu tah. Ku kiai baheula mah sok dituluykeun wabil qur'ani imama wa hukma. Beurat teuing tapi kadinya mah. Tilu nu leungit teh. Kasim Kuring aya nu buncelik harita keneh. Teu rumasa leungit pagojali tilu kecap nu tadi mah da abdi ge apal ti bubudak ge diajar. Ceuk Sim Kuring kantenan we tina bibir mah teu leupas. Da ngaceleng sote tina hate. Nu matak abdi mah tina hate ge teu rumasa leupas da unggal poe ge diwiridkeun. Tabisi bisi nu hadir di dieu sami jeung nu nanya ka Sim Kuring kapaksa urang sundakeun bae tah raditu billah teh da loba jelema nu teu rumasa leungit dumeh katalar disagedengeun katalar kawasna bae teu rumasa leungit teh dumeh make basa Kangjeng Nabi ku basa Arab jadi teu karasa leungitna da asana mun disundakeun mah ebreh pisan leungitna teh mangga urang make basa Tanjung Laya. Raditu billahi robba nun gusti jisim abdi pasrah jisim abdi ikhlas jisim abdi rela jisim abdi ridho di pangeranan ku Allah geus leungit ta tepi kadinya encan da moal hadir ka dieu lamun teu ridho di pangeranan ku Allah nu mana atuh nu leungitna engke heula urang papai. Abdi gusti ridho di pangeranan ku Allah.
Pangeran nu mana? Pangeran nu ngaranna Allah. Kumaha dituna? Nun Gusti jisim abdi teu rido ka bina-bina, bahasa kasarna mah teu sudi abrig-abrigan mun nu mangeranan jisim abdi teh lain Allah. Da abdi mah rido sote di pangeranan ku pangeran nu ngaranna Allah. Allah nu mana? Nu Ahad. Nungan hiji-hijina teu hayang teu sing boga pangeran loba. Kumaha mun pasea pan pangeran teh gagah, pasea nu gagah mah bakal ucutan kabeh. Abdi mah rido sote di pangeranan ku pangeran nu Ahad, nu lam yalid walam yulad, nu teu anakan nu teu incuan. Teu hayang teu sing boga pangeran nu loba anakna. Boro-boro loba boga anak hiji ge teu rido. Rugi ibu boga pangeran nu boga anak mah. Usum urang barang penta da memeh nyaah ka batur teh meureun nyaah ka anakna heula. Allah nu teu anakan nu teu incuan nu la ta'khuduhu sinatu wala naum. Abdi mah rido sote di pangeranan ku pangeran nu ngaranna Allah nu taraka enteupan ku panyakit nunutan ka jeung saeluk. Teu hayang teu sing boga pangeran nu sok sare. Rugi usum ngadoa abdi manehna keur molor. Da pangeran abdi nu ngaranna Allah mah tara kaancikan ku panyakit nunutan ka jeung saeluk. Ruksak jagat mun Allah nunutan. Pan bejana Nabi Musa kungsi dicoba. Bisi maneh teu percaya jeung can yakin yen Allah tara nunutan, pek cekel Musa tabotol ku maneh ngantong sare. Pan nyekel botol teh Nabi Musa teh molotot atuh da jelema. Nya jurig dunuh teh pan enteup kana tarang. Lain nunutan gebro we botol naragrag. Ceuk pangeran tah tempo. Mun kami nunutan saeluk ucutan jagat. Geus leungit tah tepi ka dinya encan sawareh mah. Di dinya geus sanyana mah geus loba nu lalesot. Enggak, urang teras. Anu mana atuh pagojali nu leungitna? Ke, karek teh hiji. Bieu teh nyebutkeun ridho di pangeranan ku Allah. Ari ngomong teh boga konsekuensi ceuk urang dayeuh mah. Boga akibat cara dahar ngomong teh. Di mana dahar seubeuh aya akibatna, WC bagianna. Cara sare dahar teh. Di mana lalaki sare jeung awewe aya buahna bareuh beuteung. Tak ngomong ge seperti kitu lamun ceuk lami abdi ridho di pangeranan ku Allah kumaha akibatna nun Gusti jisim abdi ridho dititah ku Allah tadi dia mimiti leungit saha di antara nu hadir di dieu nu ridho dititah ku Allah malah aya jelema nu sompral ka sim kuring nu mawi abdi mah pagojali teu hayang boga pangeran ka pangeran nu ngaranna Allah teh loba teuing panitahna pokna teh. Eta urang dayeuh tepi ka kitunya. Cara urang kampung we. Ngan pedah teu dipokeun kitu di kampung mah ari lakuna mah persis cara nu ngomong kitu. Abdi mah pokna teu hayang boga pangeran ka pangeran nu ngaranna Allah teh loba teuing panitahna. Nitah itu, nitah ieu. Ceuk sim kuring babari mun anjeun embung di pangeranan ku Allah babari ka bina-bina geura ngacleng geura nyingkah ulah aya dina jagat kagungan Allah. Jig teangan sugan aya sajengkal mah bumi langit nu lain nu Allah. Ieu mah ari cicing di jagatna betah usum dititah ku nu bogana kalah ka ngajebian. Kapan teh cager tamah. Model kaum ibu lamun embung dititah ku salaki entong cerewet dicaritakeun di unggal imah ngewa bapa budak mah di imah teu kaur cicing nitah nganyuk rokok nitah mencetan nitah naheur cai loba panitahna tong dicaritakeun kitu ngewa era neuteuk curuk dina tuur tamah sumun nu mawi abdi mah embung dititah ku salaki teh babari mun embung dititah ku salaki geura menta diserahkeun. Dagus diserahkan ke mual di titah. Sok ayah jelema nu nitah popotongan. Tara ayah. Ia mah dipihukum kusalaki hayang kabina-bina.
malah salaki sore-sore dangdan meusan ge deka mana ujang bapak sia teh sieun direbut batur ari usum ditita dicaritakeun di unggal golodog teu cereg teh cicing dina jagat kagungan Allah betah ka bina-bina usum nu bogana nitah jeung nyarek kalah ka ngalawan saha jelema nu teu betah cicing di alam dunya cirina dina alam dek nyampurkeun kana kamajuan teh jelema teh beuki betah di dunya teh sieun paeh teh dititah balik kuno bogana teh sieun ka bina-bina mangkaning bakal dititah balik teh sararea oge sedengkeun Allah mah di mana nitah balik tara meunang ampun kamari di ditu aya nu paeh da teu beurang dicare ku sim kuring cen teh tongwaka atuh mang ngoloyong we terus. Sedangkan Allah teh tukang nitah. Tah jelema nu ridho di pangeranan ku Allah mah urang cicalengka kedah aya buktina. Kumaha buktina teh? Nun Gusti jisim abdi ridho dititah ku Allah. Ari datang nanti Allah mah panitah boro-boro anu hampang nu berat ge abdi ridho migawena. Cek Allah teh maneh salat abdi ridho salat naon berat na Gusti 2 menit ge angeus. Tur lain keur kauntungan Allah keur abdi sorangan. Cek Allah teh zakat atuh maneh abdi ridho ngaluarkeun zakat da rejekina ge lain nu abdi kagungan Allah untung teu nitah dibikeun kabeh ge. Teu pira nitah ngaluarkeun 10% tina tani kitu ge mun teu dihakan hama wereng. Kajen sawahna puluhan hektar ari ludes hasilna mah pan lain abdi nu kudu ngaluarkeun zakat malah abdi nu kudu narima. Da eueuh beratna sanyana mah panitah Allah mah lamun urang sadar mah bari daek mikir cek Allah teh puasa atuh maneh abdi ridho puasa naon beratna Gusti teu pira sabulan dina sataun untung teu nitah ninggalkeun dahar beurang jeung peuting ge ieu mah ukur sabulan dina sataun bari teu beurang wungkul hakikatna mah minahkeun barang tuang siang ka wengi naon beratna mangga ridho. Cek Allah teh munga haji atuh maneh abdi ridho ibadah haji naon hesena teu pira sakali dina saumur hirup kitu ge lain keur ka sararea ukur keur ka jelema anu mampu abdi mah teu mampu teusing boro-boro keur ongkos ka Mekah dahar ge mangi sore henteu isuk sanajan kitu moal disiksa ku Allah da bersarat ka Mekah mah sanajan abdi Gusti teu init ka Mekah usum tatangga angkat ka Mekah mah pan abdi syukuranana mah diondang. Sanajan teu nganturkeun jeung teu mapageun ka Batawi pan usum datang ti Mekah mah tatangga korma butut wae mah tepi ka rorompok. Cek Allah teh belaan atuh agama kami. Tadi dia ya awas ya. Abdi ridho melaan agama Gusti. Kunaon Gusti melaanana? Ku duit nu aya di maneh. Kop keur masjid, keur madrasah, keur pasantren, keur yatim, keur piatu mangga da rezekina ge lain abdi. Sok, aya nu kitu di dia. Nah, karasa leungitna teh ayeuna mah. Cek Allah teh belaan atuh agama kami. Kunaon Gusti melaanana? Ku tanaga nu aya di maneh, mangga meungpeung abdi can pikun. Aya nu masrakeun tanaga keur melaan agama. Sakalian ngomean kenteng masjid nu bocor ge teu weleh kudu diburuhan wae pan. Cek Allah teh belaan atuh agama kami kunaon Gusti melaanana ku elmu nu aya di maneh mangga meungpeung abdi can pikun belaan atuh agama kami kunaon Gusti ku nyawa nu aya di maneh heug di mana jeung iraha paehna tepi ka amis nying hareupan paeh teh tadi dia nu ridho leupas nyawa melaan agama Allah asana eueuh gamarna. Dasanya nama loba jelema nu embungeun ngalakonan salat teh da lain teu percaya kana perintah salat. Sieun? Teu pira sieun nyeri cangkeng. Boro-boro leungit duit jeung leungit nyawa, panyakit cangkeng eunteup geus keung. Tah, karasa leungitna teh. Ulah benu ya dijejeleh ku sim kuring ya. Leungit eta nu pangtur rumasana teh urang desa nya eta kulantaran rumasa pabinihan agama teh tadina. Pabinihan ilmu agama. Leungit di urang teh. Leungit pisan. Sayidina Hamzah tepi ka amis, kaluar eusi beuteung teh.
pankungsi Kangjeng Nabi ngawitanana ngimpen heula keluarga kami bakal aya nu jadi modal pangheulana dina ngabelaan agama. Tapi ka usul pan Sayidina Hamzah, mun tiasa mah ya Rasulullah usulkeun jisim abdi wae nu pangpayuna. Tapi ka kitu. Sayidina Hamzah teh anu dijarahan ku urang di Uhud. Sim kuring kapungkur tuh sareng Mang Haji jarah dirinya. Nginghak jelema teh urang Indonesia teh. Calon jamaah haji anu jadi Madinah di payunan Rasul jeung di payunan Uhud teh nginghak. Cenah kunaon Mang mani cerik teh ka bina-bina teuing? Ngangres abdi ningali suhada mulia Sayidina Hamzah. Wani nurutan kitu, wantun. Ceuk sim kuring saenyana sumuhun di dieu wani satemeureun nya. Da tepi ka Indonesia mah boro-boro wani kitu. Bet nurutan nyuguhan semah ge teu pati hayang pan. Huap semah teh dikontrol unggal kecap jeung unggal huap. Mangga mangga bari direretan bobokona bisi dekok. Karaos ta leungitna tah? Leungit pisan. Tembung dititahna naon ge? Semun Pak Ghazali dah abdi ge rido dititah ku Allah mah. Kantenan dina pelebah dititah mah loba nu rido da Allah mah di mana nitah teu weleh nyadiakeun buruh. Jadi leungit lillahi ta'ala na teh dumeh inget kana buruhna we. Nu matak di payuneun barudak mah ganyaran teh tong pati ditembong-tembong teuing hariwang. Bisi ngagajleng ibadahna teh tina nawaitu lillahi ta'ala kana jual beli jeung pangeran. Tepek maca salawat sakieu engke bakal babari boga salaki. Geredeg maca salawat aya ribuna geus aya genep 5 bulanna becan aya nu nyampurkeun wae pantungtungna jadi ngewa kana salawat. Aya ganyaran teh ngan payuneun barudak tong pati ditembong-tembong teuing hariwang. Barudak sateh lain barudak umurna, barudak eusi sirahna. Kau muslimin anu mulia, jadi cirina jelema nu ridho di pangeranan ku Allah mah ridho dititah. Sumuhunlah ridho abdi ka dititah mah teu kaci teteh. Lamun teu ridho dicarek, sedengkeun Allah lain wungkul tukang nitah, tukang nyarek. Ta jelema nu ridho di pangeranan ku Allah mah nun Gusti jisim abdi ridho dicarek ku Allah. Asal Allah we nu nyarekna. Boro-boro kana perkara nu pait sanajan amis ari Allah mah nu nyarekna abdi ridho ninggalkeunana. Aya nu ridho dititah jeung dicarek. Wah. Cisim kuring ge eueuh gambarna. Ceuk kaum ibu teh abdi teh resep Gusti ari nyaritakeun mitoha teh. Nyada awewe mah di mana-mana jeung mitoha teh siga ucing jeung beurit nya. Lamun teu nyaritakeun kagorengan mitoha samenit teh awewe mah lolobana tapi ka oyak bibir teh. Awewe di dayeuh mah ari di kota mah teu kabilang nu kitu teh. Di desa mah. Di kota mah ukur nurutan urang desa. Resep abdi teh nyaritakeun kagorengan batur teh. Kitu sote Gusti sugan teh teu dicare ku Allah. Gening ayeuna mah tos terang abdi teh yen kalakuan kitu teh dicare ku Nu Maha Suci. Abdi ridho ngeureunkeunana. Ceuk barudak ngora teh abdi teh resep Gusti nginum arak teh. Ari saseloki mah dua seloki. Hayang ngajaran jadi jelema teu eucreug abdi teh 2 menit mah. Nya kapan mabok teh teu eucreug jadi. Geus cageur eta jelema mah ka hayang ngajaran teu cageur. Di Bandung mah Gusti nu Agung, Gusti. Tapi ka kitu. Da meujeuhna atuh di Bandung mah pan ilmu agamana ge pangirim ti kampung sanes. Ngan lamun di kampung aya nu kitu kabina-bina eta mah. Kaum muslimin anu mulia, jadi cirina jelema nu ridho di pangeranan ku Allah mah ridho dititah. Sumuhunlah ridho abdi ge dititah mah teu kaci teteh. Lamun teu ridho dicarek, sedengkeun Allah lain wungkul tukang nitah, tukang nyarek. Ta jelema nu ridho di pangeranan ku Allah mah nun Gusti jisim abdi ridho dicarek ku Allah. Asal Allah we nu nyarekna. Boro-boro kana perkara nu pait sanajan amis ari Allah mah nu nyarekna abdi ridho ninggalkeunana. Aya nu ridho dititah jeung dicarek. Wah. Cisim kuring ge eueuh gambarna.
Cekaum ibu teh abdi teresep gusti ari nyaritakeun mitoha teh. Nyada awewe mah di mana-mana jeung mitoha teh siga ucing jeung beurit nya. Lamun teu nyaritakeun kagorengan mitoha samenit teh awewe mah lolobana tepi ka oyak biwir teh. Awewe di dayeuh mah ari di kota mah teu kabilang nu kitu teh. Di desa mah. Di kota mah ukur nurutan urang desa. Resep abdi teh nyaritakeun ka gorengan batur teh. Kitu sote gusti sugan teh teu dicare ku Allah. Gening ayeuna mah tos terang abdi teh yen kalakuan kitu teh dicare ku Nu Maha Suci. Abdi ridho ngeureunkeunana. Ceuk barudak ngora teh abdi teh resep gusti nginum arak teh. Ari saseloki mah dua seloki. Hayang ngajaran jadi jelema teu eucreug abdi teh 2 menit mah. Nya kapan mabok teh teu eucreug jalin. Geus cageur eta jelema mah ka hayang ngajaran teu cageur. Di Bandung mah Gusti Nu Agung, Gusti. Tapi ka kitu. Da meujeuhna atuh di Bandung mah pan ilmu agamana ge pangirim ti kampung sanes. Ngan lamun di kampung aya nu kitu kabina-bina eta mah. Abdi mah kitu sate gusti, sugan teh teu dicare ku Allah, da abdi mah teu terang, ayeuna mah geus terang, gening Allah teh nyarek abdi nginum arak teh. Abdi ridho ngeureunkeunana. Da jelema nu ridho di pangeranan ku Allah mah mun ngalakukeun goreng teh da lain lantaran rek ngabantah kana aturan Allah. Teu nyaho we model urang Arab. Sabada Nabi narima wahyu, terus Nabi ngajarkeun salat, terus hijrah ka Madinah. Kapan harita can aya larangan nginum arak, can aya larangan ngadu, can aya larangan utang itung, can aya. Atuh sahabat teh lolobana nu resepkeun nginum arak mah ngagelegek we 7 drum sakali nginum. Meureun. Kangjeng Nabi satuju teu satuju ka binabina, dicarek teu dicarek ku Nabi dan Nabi mah tara nyarek ari Allah can nyarek mah. Ngan Kangjeng Nabi teh ngeluh ke Gusti, abdi teh teresep nempo umat abdi Gusti nginum anu karitu patut. Eta jelema geus cageur bet ngadadak hayang teu cageur. Jrut we turun panyarekna. Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijzun min amalis syaiton. Bejakeun ku Kangjeng Nabi ka sahabat, reketek harita keneh eureun. Eureun ngadadak harita keneh bari sing jerungkal tobat, cerik lahir batin. Ngan teu dihampelas we peujitna ge. Bakatingkusieun aya tapakna. Tepi ka segeruk ka Kangjeng Nabi, "Ya Rasulullah, mangkaning abdi tukang kikituan teh. Kumaha ayeuna gening Allah bet nyarek? Kumaha cek Nabi? Keun bae nu ka tukang mah da pan Allah can nyarek. Da aturan Allah mah tara berlaku surut. Poe ieu datang larangan, ti poe ieu ulah migawe. Poe ieu ngarti, ti poe ieu kudu migawe." Nu ka tukang mah teu diitung, dipupus we ku astagfirullahalazim. Kade cek Allah teh eta arak eta ngadu tugah teguh kana piuntungan jeung pirugian batur borosot boga anak wah irung potongan kieu mah ieu mah PRT-eun wah ceuli rebing kieu mah ieu mah pijenderaleun pibeunghareun pimiskineun kalakuan kitu teh eta teh dicare ku Allah eureun harita keneh cek Allah teh eta teh min amali syaiton pagawean setan lumayan Pak Haji. Lamun pagawean mewe nya lumayan. Lamun cek Allah teh kade nginum arak jeung kitu peta teh min amalil me lumayan ta mah. Ieu mah pagawean setan. Dasanya nama boro-boro pagawean setan atuh. Pagawean orok we dipigawe ku aki-aki da moal pantes. Kapan orok teh sok ngempeng lain? Tapek isuk injem empengna pake ka cicalengka. Make oto, make kodok, make cawat, teu ngempeng aki ka cicalengka. Pira aku teu disurakan ku barudak. Cacak pagawean jelema lantaran teu sadarajat jeung teu samartabat dipake ku nu teu sadarajat teu pantes. Komo pagawean setan. Lamun dina hate geus boga modal ridho dititah ridho dicare ku Rabbul Alamin, kadituna mah babari dina hirup kumbuhna mah. Cek bahasa urang kota nama dalam konteks sosial mudah sekali gampang pisan dina hirup kumbuh nama etama uwe bedana cara mobilnya dina greg hayang gancang meprekeun mesin lepaskeun persneleng tinggal kuat aja kalau setir tepi kalimbangan ngegorolong tama babari tekudu capek hansip mambatahan tekudu polisi ngudag-ngudag jelemanu teucreug
tekudu ajengan tepi ka ngorok ngajak bageur jeung nyarek salah. Eta mah kari noelan, jelok ditoel, jelok kana hideung teh babari. Babari kumaha? Kari ngagorolongkeun, da geus boga modal rido dititah, rido dicarek. Kumaha kadituna? Nun Gusti jisim abdi rido nyarek batur. Nu hadir di dieu rido nyarek batur. Ridonya nyarek manaon susahna. Nu rido di pangeranan ku Allah mah lain rido nyarek batur wungkul, tapi rido abdi Gusti dicarek ku batur. Asal nu nyarekna we bari panyarekna cocok jeung dauhan Gusti Allah. Boro-boro bijil ti jelema, tangkal kai nyarek salah ka abdi, didenge ku abdi. Asal eta omonganna cocok jeung dauhan Allah. Boro-boro bijil tina sungut jelema, tangkal kai oge digugu. Pan urang mah lain lamun budak negor ka kolotna teh, bah eta teh lepat abdas kitu peta teh, cocongik sia budak ololeho, pan kitu lin. Tara kitu jelema nu rido di pangeranan ku Allah mah. Rido pisan. Boro-boro bijil tina biwir jelema, kajen bijil tina bujur hayam, ari enok rontok. Kajen bijil tina bujur widadari misalna, ari hitut cocokan irung. Ngan moal aya widadari hitut. Da suci tamah. Ridho nyarek, ridho dicarek. Ridho negor, ridho ditegor. Abdi Gusti ridho narima pamere tibatur. Ridho ibu dibere kubatur. Ridho naon susah nanang karakin lengan. Tekaci tete ridho kia wungkul makudu ridho kia. Abdi Gusti ridho dibere batur. Abdi gerido mere batur. Abdi ridho narima pamere. Abdi gerido ngaluarkan perkara pikin kabungahan batur. Abdi ridho nyalahkan batur. Abdi gerido disalahkan batur. Asal nu nyalahkeunana bari nyalahkeunana teu patukang tonggong jeung dauhan Allah Rabbul Alamin. Sok pilihan dah aya nu nyesa dina hate hiji mah. Asana mah ludes asana mah. Ningali gambarna siga kieu mah. Da hadir ka DG tadi sim kuring sakitu jauh pan heula sim kuring beda sajam jeung mustamina teh. Ari dalilna mah loba kunaon telat nu mawi telat tarawehna di abdi mah. Sumuhun lah Pak Gojali cerewet-cerewet deing enying mah abdi ge bade rido seperti nu bieu teh ya. Nya hatur nuhun beberihan rido ti bareto encan. Niat-niat atuh ti ayeuna. Nya edek isuk mah waspada ka para santri. Sing jadi mubalig nu mampu engke mereskeun masalah ieu. Waspada. Sabab loba jelema nu nawaituna rek mikarido Allah tapi lain dina jalan nu dipikarido ku Allah. Tungtung nama tinimang menang pala kalah kapalu. Mangkaning ayeuna usumna. Pan kitu ngomongna teh, cerewet deing lah. Pokona mah nyembah we ka Tuhan Yang Maha Esa. Manunggal jeung Allah menyembah sujud. Ibadahna mah sabisana-sabisana we tong cerewet da agama mah kabeh oge bener. Pan kitu pokna teh. Padahal inna dina indallahil Islam. Agama mah kabeh oge bener, ibadah mana mah kumaha we sabisana-sabisana rek ngulon, rek ngetan, rek ngidul, rek ngaler, rek jungkir, rek balik, rek ngorondang nangkarat ge, nu penting mah ibadah we kitu pokna teh. Cek sim kuring na ibadah teh kitu cara dahar. Ujang nu penting mah melendung we beuteung naon we asupkeun, rek kejo gaplek, rek kejo poe, rek batu, nu penting mah eusi beuteung na kitu. Nu penting mah ujang sare ulah sorangan pek dek jeung jelema heug parawan pek randa jig jeung emeh ge teu naon-naon nah kitu. Cuman kada kumaha tuh abdi ari rek mikarido Allah teh supaya dina jalan nu dipikarido ku Allah. Ulah keueung. Jut we pangeran nurunkeun agama pinilih meunang milih anjeunanana cek pangeran teh ulah ragu-ragu yeuh inna dina indallahil Islam gubrag we lungsur agama Islam cek pangeran teh bisi maneh rek mikarido kami kade ulah kaluar dina jalan nu dipikarido ku kami nyaeta agama nu meunang milih kami Islam ngaranna anak gubrag teh Islam lungsur ke alam dunya katarima ku jelema nu geus boga modal dina hatena rido di pangeranan ku Allah rido dititah jeung dicarek teu hararese datangna Islam teh dirawu dipangku dipikasono dipikabogoh disambut ku lahir jeung ku batin ku macet bibirna wabil islami dina osok aya nu nerangkeun kieu teh osok tara
cek bibirna teh wabil islami dina. Kumaha cek hatena? Nun Gusti jisim abdi ridho di agamaanku Islam. Kumaha kadituna? Abdi ridho dititah jeung dicareku Islam. Ari agama Islam mah nunitah jisim abdi boro-boro nu hampang sanajan berat abdi ridho migawena. Ari bijil tina agama Islam mah boro-boro nu amis sanajan boro-boro nu pahit sanajan amis karasana ngeunah ku abdi, lamun agama Islam nu nyarekna abdi ridho ngeureunkeunana. Mangkaning agama Islam teh agama nu pangcerewedna, jaba cerewed teh colonos. Cara ucing ari asup teh tara bebeja. Agama Islam ge kitu. Colonos ka mana-mana nutur-nutur, di mana amprok jeung salah teu pilih bulu teu panca kaki. Teka santri, teka kiai, teka kopral, teka jenderal, mun katempo salah kontan nyarek. Ih, ngeunah we dari do kanu ngirimna. Ari pangirim tinu dipikarido mah tinu dipika cinta boro-boro perkara anu ngeunah nu teu ngeunah ge. Ngeunah we tinu dipika cinta mah. Pamere ti ka bogoh, ngeunah we. Pan ieu aki-aki nu hadir di dieu teh piraku keur ngora mah teu kungsi bobogohan nya. Ngan beda bobogohan kolot baheula jeung budak ayeuna. Da kolot baheula mah bobogohanna teh paling minangkapang royalna teh dina antara galeng jeung galeng. Siligupay ku carecet baheula mah. Nya da budak ayeuna mah teu nyaeun carecet kelebet teu nyaeun. Pangirim tipi pamajikan nun tidak dipika cinta ngirim rujak hiris kajen asin molelel ngeunah we dati ka bogoh. Allah nu maha dipika bogoh ngirim agama tur mulia luar biasa dati ka hartiku akal munolak. Bohong tah cintana ka Allah teh munolak kana pangirimna. Kumaha cerewet? Mangga sanajan cerewet. Kumaha colonos? Mangga sanajan colonos. Nutur-nutur ka mana-mana Islam. Ibu init ka pasar dek dagang usum ngajual beas, di mana meuli leteran ditotog, di mana ngajual leter diganjel ku lilin da teu nyaho tea. Lol Islam nyampurkeun kana leteran, ei wailul lil mutaffifin, awas awas neraka wel keur jelema nungurangan atawa nambahan timbangan. Reketek eureun harita keneh bari kumaha cek bibirna, astagfirullahal azim, abdi teu terang kieu sote Gusti. Sok, aya nu kitu tah. Wah, kalah ka amek ka kiai na ge cerewet deing kiai teh. Kitu pokna teh. Utrek barudak ngora ngobrol jeung pipa majikanan di hanapeun tangkal kersen. Lila teuing waktuna tepi ka tengah peuting. Lol Islam nyampurkeun ka dinya. Ei, wala taqrabuz zina innahu kana fahisah. Raketak eureun. Boro-boro perungna jinah teh perkara nu bakal ngadeukeutkeun kana migawe jinah ge singkahan jauh geuwat tamak kecewer kahampangan nyingareup ka belah kulon. Lol Islam nyampurkeun, ei teu sopan, sabab ti Indonesia kiblat teh aya di belah kulon, teu sopan tah kahampangan teh ngaler atawa ngidul mengkol tamak tangunyar keur kulem sampean ka belah kulon. Lol Islam nyampurkeun kana tempat tidur, ei ceker teu amek dipengkolkeun we harita keneh oge. Pendekna naon bae nu dicarek ku Islam, mani ridho mani nikmat ngeureunkeunana teh tara amek tara kerung. Pandi urang mah geura pek mun aya nu karek diajar ngaji ka ajengan, heug ajengana heuras teuing ngomongna da tara dua kali ngelol. Kamana ari mang anu nu mawi tu hoyongeun ka dieu? Na kunaon mang tayang ka ditu mang? Lah sebel nyiniran ka dewek pokna teh. Lain nyiniran da Islam mah lain tukang sisinir, tukang tokblak. Islam. Sok ta pilihan aya nu nyesa di dieu. Keuheul atuh da. Mani agul dumeh baheula pasantren aya di desa Pugu ayeuna, desa nu panghelana ruksak. Ari agama Islam sumberna teh Al-Qur'an. Kalamullah disebutna ge. Lain dahareun memeh kuat, lain kalieun memeh aya tanaga, lain teuleumaneun memeh boga parabot. Jero Qur'an teh mun di laut mah kolombo. Teu dicarek neuleuman Qur'an, malah sok aya jelema, kiai baheula mah
Licik sok hayang nyaho Quran teh sorangan we abdi meni teu meunang neuleuman eusining Al-Qur'an. Kaliru tah ngomong teh. Puguh ulama baheula ngamuk ka jelema nu teu resep neuleuman Quran. Ngan kiai baheula ngawawadianan, waspada bisi rek neuleuman eusining Al-Qur'an, siapkeun alat-alat perlengkapanana. Teuleum di laut nu jero teu mawa parabot mah tu cilaka, balikna teh insyaallah moal bisa diajak ngomong. Baeud we tah mah. Neuleuman Quran teu nyiapkeun alat-alat perlengkapan, wah cilaka tah mah. Cilaka, untung mun cilaka teh dirina sorangan, kumaha mun nyilakakeun batur? Istilah agama mah disebutna teh nyadolun nyamudilun. Ia dia sesat, ia juga menyesatkan orang lain. Mangka ning aya mun gara gabah barabari ngajawab depan seueurnya pertarosan-pertarosan gining. Kana surat kabar, kana majalah, kana radio, sapelemna we ngawalerna teh. Ku kira-kira teh. Semua ulah diteleman, teleman. Tapi awas alat-alat perlengkapanana. Naon alat perlengkapanana? Teu loba nu pokona dua, hiji sadiakeun iman anu kuat. Kadua, sadiakeun ilmu anu padat supaya ngabalukarkeun amal anu hebat. Neuleuman Quran eueuh parabot nu bieu cilaka, boro-boro eueuh duanana leungit hiji we bahaya. Ilmu nama nyampak ngan iman leungit dek neuleuman Quran bahaya ta jelema teh. Bakal pinter ngadalil ngan hirupna teu cocok jeung dalil. Naon nu kitu ngaranana? Tukang tipu. Imanna mah aya kandel ngan eueuh ilmuan eta ge cilaka. Naon sababna? Sanajan iman kandel lamun eueuh ilmu eueuh pager keur mager iman. Kumaha kadituna? Eta jelema pihariwangeun bakal gampang ditipu. Saha we nu ngajak bakal nuturkeun. Imanna mah kandel tahajud teu tinggal duha komo. Jole cek incuna nini geuning batur mah salat asar teh ayeuna teh geus jadi 10 rakaat. Ih hayu kumaramehna we. Nini da batur mah ti mangkukna geuning salat teh geus ningareup ngetan. Ari maneh cekcok teuing tong gujrut urang nuturkeun batur we urang. Cilaka. Siapkeun iman anu kuat, ilmu nu hebat ngarah jadi amal anu manfaat. Sumunda atuh abdi mah eueuh hiji-hiji acan pagojali heug hayang neuleuman Quran teh. Entongkeun. Sabab diturunkeunana Quran teh lain diawurkeun kitu bae tapi dibikeun ka jelema nu meunang milih Allah bari dibere kalungguhan salaku nabi, dibere tugas utusan Allah jenenganana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gubrag we. Ceuk pangeran teh Muhammad tepikeun Al-Qur'an ka umat maneh, tetelakeun eusina. Contohan ku anjeun migawena. Anak gubrak teh Kangjeng Nabi lungsur ke alam dunya. Teu hararese dadina hate geus boga modal. Hiji ridho di pangeranan ku Allah. Dina harti ridho dititah jeung dicarek. Dua ridho di agamaan ku Islam. Dina harti dititah jeung dicarek. Anak gubrak teh Kangjeng Nabi. Teu hararese dirawu di pangku. Dipika sono, dipika bogoh. Dipika cinta lahir batin, disambut ku lahir jeung ku batin. Kumacek bibirna wabi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kumacek hatena nun gusti jisim abdi ridho dinabianku Muhammad Rasulullah. Nun gusti jisim abdi ridho dititah jeung dicarek ku Kangjeng Nabi. Jisim abdi ridho dicontohan salat, zakat, puasa jeung munga haji ku Kangjeng Nabi. Abdi ridho dicontohan tani jeung dagang ku Kangjeng Nabi. Abdi ridho dicontohan melaan umat ku Kangjeng Nabi. Abdi ridho dicontohan kawin jeung nyerahkeun ku Kangjeng Nabi. Itu kadituna teh. Cing sim kuring dek naros tah ye. Ari ibu ridho dicontohan ku Kangjeng Nabi ridho. Kacida bohong na asana mah. Ima lain nyalahkeun batur dumeh aya conto we nu mutlak katempo na ku panon sim kuring. Waktos ka Mekah ningal pun bojo inung barudak keur jarah di makom Rasul di Masjid Nabawi da embung katingaleun unggal poe hayang jarah wae ka Rasul ngan teu gegerelengan we ibu teu jerewetan ceurik teh tepi ka siga nu satengah teu emut ceuk basa urang dayeuh mah siga nu histeris. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, pokna abdi Gusti hayang diangkeun umat gamparan.
sanes abdi wungkul, sareng pun anak, sareng pun incu, numawi jutaan ku abdi dilongok ya bakating ku hayang diangkeun umat gamparan pokna. Cek pribadosna maneh teh maneh ka bina-bina tingeus leungit di kaera na teu era kadenge ku batur eta ngomong teu era ku jelema mah. Cintana maneh kitu-kitu teuing atuh da abdi mah cinta ka Kangjeng Nabi teh. Cintana maneh teh cinta ka Rasul teh. Kumaha pokna abdi mah cinta keneh ka Rasulullah tinimang ka salaki. Maningeuna jim kuring ngadenge pamajikan nu kitu. Teu timuruan henteu. Lamun cek inung budak teh abdi mah cinta keneh ka hansip tinimang ka salaki, eta mah perlu diomean ta mah. Cing teh maneh teh rido dicontohan ku Kangjeng Nabi sagala rupa, rido ka bina-bina. Jadi syukur atuh ari kitu mah muga-muga sing mabruroh sing tepi ka lemur ta sikap kitu teh. Da lolobana mah ah sing kabawa ka lemur eta sikap kitu teh. Cenakan tenan we abdi mah dek tepi ka lemur ge mi karido dicontohan ku Kangjeng Nabi. Kapalang jeblok geus rido di pangeranan ku Allah jeung di agamaan ku Islam, teu kaci mun teu rido dicontohan ku Kangjeng Nabi. Cenah nya itu rido ka bina-bina rido na ge. Alhamdulillah cek sim kuring heug atuh engke di mana urang geus balik tepi ka lemur bari panjang umur insyaallah kami teh nya ah ka maneh bisi maneh ripuh ngurus budak kumamun kami dek nambahan deui indung budak hiji mah nurutan Kangjeng Nabi kumaha pokna teu rido eta mah. Seujreugna teh nya bohong bohong dah di dia awewe nu rido dikitu. Da eta teh musuh awewe. Kaum muslimin anu mulia jadi buleudna jelema nu rido di pangeranan ku Allah mah kitu buktina teh tah eusi raditu billah teh kitu. Paingan ku santri mah disebutna teh nu bie teh sigot tasdik. Teu patinyaan we sahadatna teh mun eueuh nu bieaan mah kitu teh santri mah. Kapan salah sahiji katangtuan sahadat teh kadituna teh kudu tasdik. Ari dina tasdik kudu aya dua syarat. Anu kahiji kudu iddian, kudu daek ngaku Allah hiji Muhammad utusanana. Sabada nyaho kudu diaku, ari nyaho teu diaku mah teu jadi. Da parantos ngaku mah ka Kangjeng Nabi nu matak sahadat ge teu pati kaci teteh cek alih tauhid mah. Lamun syarat nu kadua can bijil, naon syarat nu kadua? Kudu kabul. Naon kabul teh kudu daek narima kanu datang ti Kangjeng Nabi. Nu kaunggal dina surat Al-Hasyr teh ya, wa ma atakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kitu anu mawi disebut buktina jelema nu imanna sidik anu bener-bener iman teh bijil tina bibirna teh raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Eta teh ikrar para sahabat dina nalika haji wada itu teh. Numawi meumpeung tengah peuting ieu memeh ngeusan ngajina sok sing ikhlas ulah heureuy. Sok urang baca jeung sim kuring bareng bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyan wa rasula. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kumaha mun geus tepi ka dinya ngaji teh nya? Da seueur keneh acara na ieu teh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka imanan kamila wa yaqinan shadiqa wa qalban khashi'a wa lisanan dzakira wa rizqan wasi'a wa halalan thayyiba wa taubatan nasuha wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan wa rahmatan ba'da al maut wal afwa indal hisab wal fauza bil jannah wan najata minan nar bi rahmatika ya azizu ya ghafar rabbi zidni ilma wa alhikni bis salihin. Amin ya Allah ya rabbal alamin.
doa pergi tawaf teh eta teh mah ji nyapan loba anu can apalnya bari teh ka Mekah teh rusuh teuing pan ka Mekah na can apal di kodoan we ayeuna ta doa anu bieu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.